naon sababna nu boga pabrik mie embungeun ngadahar mie. Nu boga pabrik mie teu daekeun ngadahar mie. Nu boga pabrik micin sasa embungeun ngadahar sasa. Lillahi ta'ala beneran ieu mah. Tanyakeun. Nu boga pabrik sasa embungeun nya mah. Gua taga dititahan ge mung nyana nu nyieun pabrik, nyana nu embung. Nu boga pabrik mie embungeun ngadahar mie. Wajan gua kumaha ge. Sebab nyana nyaho. Ramuan-ramuan mie teh ya eta teh ya anu ngundang penyakit. Ngundang penyakit. Jadi lamun urang sering ngadahar mie eta teh ya penyakit-penyakit diondang. Ulah kaget. Lamun kaya emah, ulah kaget, darah tinggi, ulah kaget, ginjal, ulah kaget dan lain sebagainya. Di mie teh lain alagaan. Embungeun nu boga pabrik mie. Nah, kulantaran nu boga pabrik mie